imah nu deket masjid. Waktuna sholat ulah nyetel kaset. Bisi aya nu sholat can istiqomah ceulina. Preman kalah insaf. Balik kerajaan langsung sholat loh. Ceulin can kuat. Kaset neungeut jeungkeur ka masjid. Mana preman? Can bulah pintu kaset, mau jelger ke masjid. Piraku ruku ngebor. Spesialkeun Gusim Goring sangat diutamakan para alimil ulama, para kiai, para asatid. Nah, dispesialkan jujur urang moal apal kana Islam jeung eusina, urang moal wauh ka Allah sareng ka Rasulna, urang moal apal kana ibadah, urang moal apal mulu dan moal apal rajaban. Lamun teu aya syariat perjuangan para ulama, para kiai, para asatid. Tertanam rasa cinta dina hate urang, rasa iman dina hate urang ka Allah, ka Rasulullah. Wasilah diperkenalkeun ku para ulama, para kiai, para asatid. Pendak sareng Rasulullah can pernah ningali wajah Rasulullah can pernah, nguping soanten Rasulullah can pernah. Tapi kunaon dina hate urang aya rasa iman anu kuat, aya rasa cinta anu hebat ka Kanjeng Rasul. Wasilah sababiah diperkenalkeun ku para ulama, para kiai, para asatid hakikat hidayah taufik ti Allah Subhanahu. Berarti urang bisa aya nabi dieu teh aya jasa batur, jasa nasa, jasa na para ulama, para kiai anu tos memperkenalkan Islam ka urang. Atuh sing pinter nyeun jasa ka batur, ulah pinter ngadaharan jasa batur wae,
orang yang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyen jasa kabatur, ulah pintar ngadaharan jasa batur. Terus ayeuna urang keur diajar ngabales jasa. Kasaha kafara ulama nutos ngawauhkeun Islam ka urang. Datang muludan teureun muludan, datang rajaban terus rajaban. Inilah berbuat yang baik, membalas jasa kepada orang-orang yang baik. Mudah-mudahan doakeun ku urang ya, para ulama para kiai diajar nyieun jasa urang. Ku ngadoa ngadoakeun atuh ka ustad. Kirang barapa ngih di jalan teu mere roko-roko acan. Aya nu kitu di dieu. Ih jadi loba nu koreak di dieu mah geuning. Kadang-kadang panggil jeung ustad teu nanya-nanya acan. Padahal mah anakna mah di imah ustad dididik ibadah. Hayu kolot panggil jeung ustad di jalan teu nanya. Padahal di mana budakna hasil jadi orang ahli ibadah anu diangkat darajat lain ustad. Ibu bapana nu disebut tigelah budak saha eta teh meni ku rajin-rajin teuing ibadahna ku pasehat ngaji Qur'anna anak Kang Udin BEN heueuh meni ku bisa eta ngadidik budak padahal lain meunang ngadidik bapana lain meunang ustad bantuan eta nu bawa cai atuh. Umi ngis kupa megat weta itu si akang tekuna sok akang ga dia bantuan itu mah ga darek dek gitu biasa weta ga gening dua rupa nu hidung daya nu bodas ewe susu sifat tas cekap nuhun jazar kumullah sanal jaza tas cekap canak deui baki tuh poho nepi ka mana tadi teh tah eta kitu coba diajar nyieun jasa males jasa ka jalma anu gede jasa maka urang doakeun hayu para ulama para kiai para asatid sing diparanjangkeun yuswana. Sehingga tambu-tambu sehat walafiat, tambu-tambu barokah ilmuna, tambu-tambu milik rizkina, tambu-tambu istrina. Ayanaun rariwe, ayanaun. Atau biasa we tuh kudu riwe, antara ya dan tidak, ya amin tidak ngajak daun. Itu nini tukang calang ngaprek amin terjadi kunao ngagok tina a atau kena min kun seetik doi ya pamegat satuju alhamdulillah ibu-ibu satuju pasti kedua anu terakhir ulah waka daripada kuring turun ceramah dicekek nini da penting para ulama, para kiai, para asatid, para anjang yuswa, sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rizkina, dipaparinan turunan anu saroleh turus solihah, anu mampu neraskan perjuangan-perjuangan anak amin ya Allah ya Rabban alamin. Mana witiasa, kang abdi hayong bangku plastik bae kang. Ieu teraosin bangku kang nganyod asarek nyileunglum ieu teh. Nganyod teh ke bere ceramah nogain jadi opat eser kan paling ditu tah gitu tah kang osi teh di niat tah dinu ngenyon aing mah dinu teuas nuhun kang alhamdulillah calikan itu nganggur wabilusus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri di tingkat Ripika kecamatan Sukamantri kersana Pak Camatna ya Pak Camatna.
Pak Sekmat, oh Pak Sekmat tadi di situ dengnya, di foto tadinya. Kasep. Kaleresan Pak Sekmat desa organisasi jeung Simkuring di organisasi Perkucarsi Persatuan Kumis Carang Seluruh Indonesia. Pak Sekmat ketua, Kuring sekjen. Di tingkat Trivika Kecamatan Pak Sekmat tiasa hadir. Oke, di tingkat Tripida Desa Mekarwangi. Aya Pak Lurahna? Hah? Kedamang. Ya Pak Kuhuna ya. Mana Pak Kuhuna mana? Pak Kuhu. Nya di dieu mah kuhunya kepala desa teh nya Pak Kuhu. Alhamdulillah tiasa hadir sadayana. Di mana Umaro geus daek silaturahmi jeung ulama, maka eta Umaro bakal berkah. Tapi ulama geus ngadeukeutan wae Umaro fitnah. Ustad unggal poe jeung kuwu ka mana-mana. Jadi fitnah. Giliran ustad ya boga motor anyar dipitnah. Pasti menang merek kuwu satu. Padahal eta ustad maksakeun ngirim dia 5 tahun itu dan meningkene Umaro anu turun gunung ngariung sareng para ulama, insyaallah bakal dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Khusus lusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar DKM Masjid Besar Miftahul Falah Pelangi Lebak Wangi. Alhamdulillah kersana Pak Ketua DKM hilap di jenengan nanti sok SMS-an nanti. Hah? Pak Asep atuh sakomunitas itu kumaha cenah pan urang teh ti paguyuban Asep dunia. Kaleresan di Jawa Barat aya organisasi tos diresmikeun tingkat dunia, bahkan nyaeta paguyuban Asep Dunia PAD Simkuring termasuk pembina. Jumlahna tos aya 6.000 nami Asep. Peresmianna nuju taun kamari di Garut kekersana Pak Gubernur Pak Ridwan Kamil ge sumping, bahkan Pak Ridwan Kamil ge dipasihan nami jadi Asep Ridwan Kamil. Jadi ketua pembina paguyuban Asep Dunia. Yeuh tos di Amerika aya Konjen RI namina Asep ikut gabung anu jenderal bintang 2 di kepolisian di angkatan darat. Kumpul kamari di Bandung nami-nami Asep nu hadir 2000 Asep kamari. Ternyata lalucu. Keur ngariung kitu mah teu aya jenderal, teu aya kiai. Da asli orang Sunda tukang hareureuy sakalina anu ngagerewek we Asep ngaliuk sagerea Asep mana teuing pokona Asep ngaliuk ngiringke Kang Asepnya ngiringnya jauh-jauh ti dieu loba di Tasik oge gabung alhamdulillah teu gaul ih loba dulur karan Asep pungkul pabeulit cawokah tukang harurui. Alhamdulillah kersana Al-Mukarram ketua DKM ngehubungi. Alhamdulillah kalawan hakikat izin Allah ya acara tiasa terlaksana. Mudah-mudahan segala rupi pengorbanan para panitia warga masyarakat baik harta tanaga emutan sinjan dan tabungan amal soleh. Bangga dipayun urang sami-sami manjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat miwa salam kawulujungan mugi tetap salalawasna dilungsurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyyanal karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka para keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in, atbaun tabi'in, ka para ulama-ulama salihin, katut ka para pengikutna, khusus urang nu hadir di ieu tempat, mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Teujung-ujung terjadi ieu acara tanpa melewati proses.
Naon prosesna Asep? Asep ieu. Kang Asep. Prosesna hiji aya perjuangan, nu kadua aya pengorbanan. Naon perjuanganna? Panitia tos lami nawisan tanggal kasimkuring ngulem simkuring. Eta perjuangan. Dina perjuangan disusul ku pengorbanan. Naon pengorbananna? Harta, tanaga, pikiran, ieu dikorbankeun. Harta dikorbankeun, aya tenda, aya panggung, aya sound system, punten ieu sanes nu panitia nu batur. Geuning dipake di dieu pan dibayar. Make harta para jamaah, para panitia. Ngan punten simkuring satajan ngalajengkeun Sundana simkuring kasar wios. Benten sareng Ciamis Tasik. Ciamis Tasik mah Sundana halus, suasana sejuk, Karawang mah panas, gersang, Sundana kasar. Wios kasar? Heudah kuring makhluk kasar lin makhluk halus. Mendengar araku di dieu. Bu. Bu. Wios kasar wios. Ya, nu penting mah aya komunikasi bela. Nu penting mah kahartos, leres. Harta dikorbankeun, tanaga dikorbankeun. Para santri, para pemuda, bapak-bapak, ibu-ibu ngiring ngorbankeun tanaga, ngabebenah ieu tempat supaya nyaman nu halal hadir. Bahkan berkah ieu taneuhna ieu kampung. Lebak wangi berkah ieu taneuhna. Ditanceban besi bijil kembang. Nah, asa ceramah di kuburan gitu. Indah banget. Kreatif ya, kreatif. Cik atau anu ngagoler di sini. Hebat, kreatif. Tanaga dikorbankeun can ibu-ibu malarasa. Ti isuk menkarak asak bil. Aya sop. Aya gurame aya goreng enog ada raya. Geuning Asepnya ho neme nyatu. Tanaga dikorbankeun, pikiran dikorbankeun. Dag digduh Kang Asep pikiranana. Sieun si Asep Mubarok teu datang. Mun Asep Mubarok teu datang, DKM direjeng. Dikepung imahna. Naon sababna? Punten. Nu namina rajaban muludan sanes hajat pribadi, seseueuna hajat masyarakat. Upami tos ngalibatkeun masyarakat, hati-hati panitia, sabab masyarakat kabagi dua, aya nu pro aya nu kontra ka panitia. Ketika acara sukses tanpa ekses, aya nu komen macam-macam. Tapi ketika acara gagal, kori teu datang, mubalik teu datang, riut sirah panitia. Aya nu pro maka panitia ngupahan, sabar, tawakal, ieu mah ujian ti Allah. Beda jeung nu kontra. Nyalahkeun bebeakan ka panitia. Mahido. Lah, geus teu percaya si eta jadi panitia. Geus magalak, teu mere duit pisan deui. Aya nu kitu di dieu. Aya. Ulah nyeun fitnah nunung heh. Teu aya di dieu mah teu aya. Nya teu aya nya. Teu aya nu ngaku. Sadayana gengemutan ieu buktina geuning halal hadir alhamdulillah. Alhamdulillah mantak teu lilin riren Kang Asep. Tilu poe ka tukang SMS-an wae. Aye ulah hilap tilu dinten deui nya. Isuk-isuk kring Asep deui wae. Ulah hilap kuy ayeuna bade angkat tabu sabaraha. Jambara hawe bebas. Pusing Kang Asep dikitu kan. Kirim Sherlock 4 jam tos berangkat pada asar.
pada asar berangkatnya piur, begitu dugi kadieu bunga, beban pikiran mulai berkurang. Asep Mubarok datang, Kang Asep, ih Asep nyosor, geli deh, saking ku bunga. Si Asep Mubarok tengah rasa keganggu di teleponan, di SMS-an, wajar gak maklum panitia beban tanggung jawab berat ke masyarakat. Sebab ieu hajat masyarakat. Tina perjuangan pengorbanan harta tanaga pikiran dibungkus ku hiji bungkusan anu mulia. Naon Nabi bungkusanana? Peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Naon eusina eta bungkusan teh Asep? Pangajian, pangaosan. Pangajian tina kalimat pangajen. Naon hartosna pangajen? Harga. Disebut deui ieu pangaosan tina kalimat pangaos. Naon hartosna pangaos? Harga. Pantes aya jaminan. Siksa jalma nu ngalengkahkeun sampean menuju majlis ilmu, maka sami sareng mapai jalan ka surga. Siksa jalma nu ngalengkahkeun sampean ka majlis taklim, ngariung jeung para ulama, para kiai, berjuang jeung berkorban. Naon perjuanganana? Daek ngalengkah ti imah menuju majlis taklim. Naon pengorbananana? Rela ninggalkeun sadayana nu aya di bumi sementara tinggalkeun ngabelaan ngariung jeung para ulama, para kiai di majlis taklim. Uihna kengeng ilmu, kengeng doa, insyaallah eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin amal. Amin amin. Ini tentu pengajian gigiran imah pura-pura tenyaho. Ayah do gitu ayah. Iki ayah mah gegerewekan di majlis gak bahas sholat, gak bahas fikih, hare-hare bae di imah. Ayah do gitu ayah. Salaki ece. Itu luak liat dengan salaki namanya. Maaf, ya lain yang ibu-ibu, yang lalaki nuhese diajak ngaji. Ibu-ibu mah teu kudu dititah, paling rajin di mana-mana ibu-ibu paling kompak. Kaya kacape ibu-ibu mah. Isu-isu kayak rutinan mingguanan hadir, wengi pinu. Wah, hese lalaki. Salaki aja. Kiai make gerewekan rutinan enggak bahas pikir, mehna mah cicing bae di imah, isuk ditanya ku tatangga penting Kang hadir. Kiai gak bahas wudhu, gak bahas sholat, lah di imah ge kadenge ieu. Hei, teu cukup ku ngadenge. Lamun hayang jadi harga di hadapan Allah tanpa udur syara, kudu aya perjuangan pengorbanan. Daek ngalengkah di bumi menuju majlis taklim, ninggalkeun kabeh nu dipikir sepi mah, sementara tinggalkeun ngabelaan heulang ngariung jeung para ulama, para kiai. Uihna kengeng ilmu, kengeng doa, karak jadi harga di hadapan Allah. Ibu-ibu mah ih takuring di Karawang aya keun sahriahan minggon antara loba ngondang bapak-bapak. Olok undangan. Disebarkeun ka bapak-bapak 100 nu datang 5-an. Aki-aki kabeh. Nu opat sare, nu hiji batu. Di majelis mamatahan karpet. Mending ngondang ibu-ibu tolok undangan, cukup satu undangan ke satu desa, nu datang 1000, ibu-ibu mah kompak ngan olok kejo tekaok ngasongkeun kadaharan, tengitung menit detik lebis terang nginang kerak diasongkeun siap hilang dari peredaran. Walu asongkeun jeung piring na leungit. Allah ya Rabbi. Tak geus jadi ciri ibu-ibu mah ari balik ngaji teh tasna ngadadak lalintuh. Wajib dedekkeun. Bolu lewat siak asukeun. Jeruk daripada ngagorolong teh mak asukeun. Cau temahi selapkan aku tangih najis. Najis.
lamun nyuguhan bapak-bapak mah awet dia di bumi karariuh bapak-bapak mah luak liuh eta teh modus nempo batur meleng cau leungit hiji di kantongan ku pasekmat sok teu percaya kodok na kantong lancingan pasekmat pasti aya cau ya Allah lamun ngajar ngaji adem keneh ngajar bapak-bapak daripada ngajar ibu-ibu rocat kiai mah kiai ceramah dihareup meh nama duaan di juru minu ceramah ngomong-ngomong tiung batur lamun ngajar bapak-bapak mah adem tenang sunyi senyap dasarare bapak-bapak mah kitu ari asup ka majelis teh luak liuk ningalian tembok jeung tihang yang naon yang ngatur strategi nempelkeun tonggong kana tembok tonggong nempel kana tembok dilanjut strategi kedua nilepkeun sirah tak entos jempling nganu paling rajin di mana-mana ibu hebat ibu-ibu sing paranjang Yuswa amin ya Allah ya Rabbal hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajma'in untung orang jadi umat na Nabi Muhammad aya naon itu oh hujan atau meni reuwas ngegerebeg da meni kompak atau ngali kanu iyo sok aja sok digeser-geser tadi tengah di aya korsi kara rosong gerak usian di masjid ge adem tuh alhamdulillah komono di kolong bedug tibra tos kadi yang kopi gendai wengi deh ya bo colok cali ipah hatu diuk mengate uun he diuk di anggota itu ayo si ipah ya hampura ipah hampura kata ipah di mana mana ayah wajib ipah di aci haya seepon di omah kenapa yang ngabisin hula gitu hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajma'in untung orang jadi umat Nabi Muhammad untung orang jadi umat Nabi Muhammad punten urang teh umat tu paling untung di hadapan Allah dibandingkeun jeung umat anu sanes umat Islam adalah umat yang paling mulia di hadapan Allah naon ciri kamuliaan urang asep di hadapan Allah dibandingkeun jeung umat nu sejen apa umat Islam jadi mulia di hadapan Allah gara-gara aya salat 5 waktu umat nu sejen teu aya salat 5 waktu apa urang umat Islam mulia di hadapan Allah gara-gara aya saum Ramadan umat nu sejen teu aya saum Ramadan apa urang mulia di hadapan Allah gara-gara aya haji umroh umat nu sejen teu aya haji umroh urang tafakuran ayeuna lamun rek ngukur kamuliaan urang di hadapan Allah make salat urang anu 5 waktu zuhur asar maghrib isya subuh punten khusus pribadi si Asep Mubarok tahu diri sadar diri sanes suudon ka Allah sanes goreng sangka ka Allah ngan si Asep Mubarok ngarumasakeun lamun ngukur kamuliaanana di hadapan Allah make salatna salatna si Asep Mubarok masih jauh tina kasampurnaan boro-boro bisa khusyuk tumanina can bisaeun jauh keneh ukuranana duka urang dieu mah Bu urang dieu mah tos hararusu meureunan salatna saking ku husu nepi ka poho kana rakaat atuh lin husu ya mangahuleng tah
atuh ngeser we kadieu eceul be hareup terus. Daripada mamawa kursi kikiwan, geser angkat hayo. Di pengker kahujanan ka payun teu naon sok ayo. Ameh nu teu pengker ka bagian majeng kitu. Atuh jadi aing nu ngatur aing panitia eueuh ieu teh. Astagfirullahalazim. Aing jadi merangkap kieu ite. Panitia milu ngatur. Aset. Itu balon ngahalangan kikian wae deui. Lelep genjang. Batur neangan beungeut meni kikian hese. Aya wae pi omongan teh atuh. Ah. Teu dibahas da katempo. Batur kahalangan. Tas, saurang weta nu ngabantuan karunya si bapak, tapak bantuan. Anu tos cari pak kada dieu we atuh ningalina heh. Kadieu. Nempuan kanu meresan kursi mantuan ge henteu. Atuh geus diuk maka dieu we kadieu. Look at me. You and me look-lookan. Padeuleu-deuleu kitu ih ampun. Mun kudu dijelaskeun naon teh? Tos kuping teh. Lamun rek ngukur kamulyaan urang di hadapan Allah maka salat urang tahu diri sadar diri kualitas salat urang masih jauh tina kasampurnaan leres teh. Borong-borong bisa khusyuk tumaninah ye can bis. Hayu takbir nepi ka peureum-peureum hayang khusyuk. Allah. Begitu bar leungeun ka dadada. Setan mulai aktif ngaganggu rek ngabatalkeun kahusuan salat. Pantes Rasul ngajarkeun ka para sahabat, diajarkeun deui ka para tabiin, tabiin ka athba' tabiin, terus ka para ulama sampailah ka niat baca heula doa perlindungan. Rabbi inni a'udzubika min hamajatis syayatin wa a'udzubika Rabbi ayahdurun sok diawas eta asak alhamdulillah hebat ibu-ibu di dieu mah mudah-mudahan Allah ngahampura kana ngabarohongna amin atuh mah jawab osokna ge luak leuk heula kan mencurigakan ai kitu baca heula eta mantak jauh baro-baro praktekna di tengah-tengah ibadah dina niatna geus teu aya kahusuan mantak pami samping urang digigireun urang pa anu salat pandangan keur takbir rada lambat Allah ulah ngaledek nya husnudzon wae alus sangka berarti eta jelema keur ngakulkeun niat nu diucapkeun ku letah jeung niat nu diucapkeun ku hate sabab tempatna niat aya dina hate kan urang mah teu bisa kitu ai biwir usolli ai hate teuing ngomong naon tuh geus malaweung niatna ge leres atak setan gampang ngagodana begitu pandangan kana ada bar maaf soca lain khusyuk ningali tempat sujud terutama lalaki lamun berjamaah di masjid muraleng panon maca samping nu dihareup dipapai samping mahal la atlas ke alus Allah atlas ke mahal iya nama Imor, sami Allah. Eta lamun malaikat tukang heureuy geus ditajong ka jelema salat. Balanjana di mana tolol. Aisyah salat mapay harga samping. Panon digoda. Leres teu? Irung digoda. Hei, imah nu deukeut masjid. Wayahna waktuna salat ulah ngagorengan lauk asin. Bisa ayo sholat tohor ke lapar goreng asin
kita hasil menemani mulak kapas sholat langsung murilit aduh aduh cocok maju putih sambil goang sanguna diliwet dari sholat ngaliwet Allah wabar Aisyah reka mana dirung diganggu celi imah nu deket masjid waktuna sholat ulah nyetel kaset bisi ayo sholat can istiqomah celina preman kalang insaf balik kerajaan langsung sholat lohon celina can kuat kaset ngejelgir ke masjid mana preman can bulah pintu kaset mau jelger ke masjid piraku ruku ngebor irung kaganggu celi can nu hiji maaf ulah waka santri ulah waka jamaah kiai nage ancur sholatna gara-gara kudu hiji teu bisa katahan kahusuan leungit gara-gara naon nahan hitut pasti aya nu ngalaman ya. Dibatalkeun nya sarok ka abdi teu dibatalkeun geus nyedek kana gerbang eta pertempuran bener-bener antara ya dan tidak ya beledageun tidak tetap bertahan tapi kan resiko nariweuh sok kira tinggalikeun kumaha reaksi jalma sholat nahan itu dibujur karena sirah lagi rembuk gini kasetnya ho ayo ngalamin bentak bapak-bapak lamun berjamaah hareupeun urang anu ngegerebeg samping nepi ka sirah curiga eta jelema keur nahan hitu tong asa asa pak geureuwah teh mesa kalian di tukang weh payak pak sumabeulan ka atuh keur empet-empetan ya Allah ya Rabbana bener eta resiko berat eta budak santri sholat makmum sholat isya geus meunang tilu rakaat imamna sepuh lambat kita budak santri di tukang hayang hitut nyengsol bibir bari kukul utus di tukang ngoblok imam lambat ente kuat hayang hitut atau imam nyawa ente rek hitut imam mah diharap jongjon bae eta budak santri nahan danya ah sarok abdi jago eta budak santri nahan hitut bari peupeul deuyak kada pru nyengsol bujur kasihan kami ledak sujud noke diam awak marius teu pararuku eta bentuk tapi jago eta budak nan hitu tapi ka diuk tahiyat gerbeg deui der imam diareuh assalam jeger nembak astagfirullahalazim atuh jadi ngaruksak kok igah kitu mah ai salat dari awal ikut takbir di akhiriku salam lain di akhiriku hitu jujur pasti anu ngalaman ayahnya kecil ngalaman mun awal we mah make mu kena tak dicuriga mun mu kena kan panjang katingali we goyang we ti mu kena ti hanap ka luhur eta lain gempa lain keur nahan hitu teh ya Allah mudah-mudahan kakurangan tina ibadah sholat urang sing dihampura ku Allah rumah sama si jauh tina kasampurnaan laras deh namun lain gara-gara sholat Asep mungkin gara-gara puasa Ramadan jadi mulia da umat nu sejen teh aya puasa Ramadan punten tafakuran tahu diri urang kualitas puasa urang Ramadan masih jauh tina kasampurnaan
Boro-boro nyampe kena kualitas khusus, sil khusus nyampe kena kualitas khusus, ican bisa urang gak puasa Ramadan karak masuk kualitas kategori puasa umum. Non puasa umum teh ngan ukur mampu nahan lapar haus wungkul. Panon mah teu milu puasa, irung teu milu puasa, cepil teu milu puasa, lambe teu milu puasa. Paingan saw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kam min sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju'i wal 'ashi. Teu saeutik umat akhir zaman nu ngalaksanakeun puasa Ramadan di akhirat ngan ukur meunang lapar haus wungkul pahala gaya. Biwir maksiat aya aturan sore ngabuburit tuan maghrib lain istighfar eta biwir lain dikir ngagosip we di jalan ngagogoreng tatangga. Ece-ece isukanna di dieu deui ah ngabuburit teu karasa maghrib. Ongkos ceritana can beres. Cerita naon nyai biasa tetangga sebelah. Biwir lo bapak sih. Panon lo bapak sih. Maksiat ningali aurat awewe namun dilalaki pahala patak leungit. Asep, akang alhamdulillah tiap Ramadan ge di jero imah wae tara kaluar ti imah, sieun leungit ganjaran puasa. Loba aurat awewe di luarna, akang mah di imah wae ti isuk nepi ka magrib. Hebat kegiatan naon kang, kadang-kadang sare, kadang-kadang tadarus, kadang-kadang nonton TV. Jadi akang nonton TV, Asep pandira TV ge bulan Ramadan mah pangajian nya kang, abdi apal bulan Ramadan dina TV acarana pangajian. Tapi aya nu bahaya kang. Naon bahayana? Iklan acarana ceramah Ramadan berang-berang iklan gift merawat kecantikan dada meni jelas pangaura reksona komo hand body tina pitis kena ping-ping bening. Tuh nu geuneuh menang milih meureunna. Tapi da nyara rambung iklanna. Hand body yang ping-ping, ping-pingna ditinggalikeun. Reksona yang kelek, kelekna ditinggalikeun. Sabun di pejang dada, dadana ditinggalikeun. Nyambung eta iklan. Ngan hiji nu teu nyambung iklan teh sok teh. Kuna untuk ditinggalikan karena saran aing nepi ka ayeuna dibobodoh aing ku iklan sok teh ajol-ajolan maksudna naon eta kuring nepi ka mikir oh berarti sok teh mah yang awewe anu ajol ah kitu meureun-meureun terus kabeh teu loba pertanyaan lah. Ya Allah rapdei 2 bulan kirang langkung urang lebet ka Ramadan sing paranjang yuswa sing sana rehat sing tiang ngajalankeun ibadah Ramadan 2 sasi kirang langkung urang lebet ka sasi Ramadan sasi premium. Naon premium teh asa pre makan dan minum jeung Ramadan termasuk kategori bulan pertalit. Naon pertalit perut terasa melilit. Meskipun premium, pre makan dan minum, pertalit perut terasa melilit, insya Allah di bulan Ramadan urang moal poho karena solar. Naon solar, sholat tetap lancar. Upami tos dipidamel, insya Allah di bulan Ramadan nu bakal datang urang mampu ningkatkeun kualitasna jadi bulan pertamax. Naon pertamax, pertaubatan yang maksimal. Upami tos dipidamel sadayana, insya Allah di ujung Ramadan urang sadayana bakal menang bensin. Naon bensin, benar surga itu indah. Amin. Amin. Matur doa. Astagfirullah, kakarak mangih di dieu. Kalimat doa diemprakan. Amin. Tadi mudah-mudahan sing menang taman surga nu indah. Amin. Kudu kenceng.
Iya tuh. Bang Yopi di mana? Lamun lain gara-gara sholat, lain gara-gara puasa Ramadan, aset. Mungkin gara-gara haji umroh. Punten. Pak Haji, Bu Haji, anu tos ngalaksanakeun punten, punten. Kualitas haji umroh urang masih jauh tina kasampurnaan. Wih, teu Mekah urang mah karak meunang kopeah bodas. Pak Haji. Bu Haji balik teu Mekah karak meunang abaya. Menang beli di hotel di Madinah. Ngarasakeun salat ceurik teh sedih keur di Mekah we, dipeda hareupeun aya Ka'bah. Teu saeutik jamaah carilik salat dari payun aya Ka'bah. Begitu balik ka kampung Lebak Wangi. Pak Haji Bu Haji salat di Lebak Wangi, henteu ceurik deui. Pertanyaannya, kemana air matamu? Ji. Geus beak di Mekah. Maca selawat ka payuneun Rasulullah di raudhah. Asup ti bagus salam, asup ka raudhah, aya maqam Nabi, karek ngucapkeun kalimat assalamu alayka ya Rasulullah. Teu kuat banjir cai mata ngarasa isin ku Rasulullah sallallahu balik di Madinah, datang ke Lebak Wangi, haji Bu Haji maca selawat di lemurna, henteu ceurik deui. Kemana air matamu? Ji. Oh, mobil bakal. Sok supaya lancar jalana, ulah kahalangan supaya lancar, supaya cepat ibu. Ibu kasih sihirlah sok supaya bisa mempercepat perjalanan supaya teka lambat itu sok lancar kembali. Lutus kalangkungan pasang gedi bangkuna sok. Tos ibu kadieu we atuh ngalieuna. Astagfirullah, karak nempot truk sugan urang dieu mah. Kadieu we atuh aya meni Marius arek. Astagfirullah. Geus kadieu. Oh itu anu mimin. Bu. Hayang ka ditu nasi bayang. Haji umroh hayang. Hayang ziarah ka Rasulullah. Hayang ngaroskeun nikmatna sujud payuneun Ka'bah hayang. Tos daftarna encan. Pantes teh ini pilih. Daftaran anak. Teu boga duitna Asep. Nu gaduh mah kartos seueur usahana loba mobil mararewah diajak ke Mekah engke wae maot ngejemput manten. Teu seutik nu daftar geus 10 taun can berangkat-berangkat. Tapi rerencangan sim kuring Ustaz di Cikampek tahun kamari biasa hajian alhamdulillah. Naon sababna Allah nu gaduh Mekah. Lamun cek nu gaduhna kudu indit sanu bisa ngahalangan. Tatak heulakeun daftar kana boga Mekah saha Allah. Iraha daftarna tiap bere salat. Ay bener mah hirup rumah sabutuh ku Allah atuh sing rajin barang pentah ka Allah. Da Allah mah teu bosan dipentah. Nganu tibalik teh urang nu sok bosan mentah. Kertas amalan, kertas doa tiap kiai di pentaan di bawah camante ini numpuk di atas ini nyelap na dompet wai ayah kesatawun wiridan nyelap na dompet giliran butuh rek dibaca salah baca kudu na lengit kudu na marojak tanah ya marojak calana malah ikat calana siar rojok sok ayo butuh teku Allah. Betul. Sok barang pentah ka Allah. Sok. Tiap bere salat sabaraha jam ngangkatkeun leungeun. Boro-boro. Assalamualaikum bajleng kana HP. Assalamualaikum bajleng kana remote. Padahal Allah teu bosen dipentah. Daftar heula ka Allah. Alhamdulillah rancangan SIM kuring Ustaz kamari hajian bari teu niat teu naon-naon da teu gaduh hartos. Ningali syariat ekonomina sederhana kan istiqomah sok ngurus budak ikro
ngajar santri ikro di maghrib sampai ke isya. Kata Ustaz isuk-isuk ngahuleng baru-baru mikiran ongkos ke Mekah. Ya ngaroko gitu buka duit. Tunggal kue meleman curung. Da Ustaz na ahli hisab. Udud. Sahibul asbaq. Cs asbaq. Da dalil na kuat Pak Ustaz. La ududa illa ma'a ududin. Teh sampurna udud kecuali ngarene jeung jelema nu mawa udud. Terojol mobil eureun deket imahna, BMW sedan, supirna turun, Ustaz Damang alhamdulillah kenalkeun teh ka abdi. Saha? Tos 5 tahun teu pernah jeung abdi. Ustaz kapungkur kantos di Canak ku abdi ka Cikarang Bekasi. Waktu syukuran imah abdi nu dibangun. Pak Haji Gunawan, mohon abdi. Gini tos lami tarakatingali abdi tos tedamel deh di pupuk kujang tos pensiun padamel pupuk kujang Cikampe abdi pensiun kau Ustaz teras ayah naon di atuka Cikampe nyanak artos pensiunan alhamdulillah hiji jatos pensiunan kaduana abdi tos ngadamel di bumi bumi nuka pungkur diical di peserku pabrik Korea 1,5 miliar abdi hayang syukuran, syukuran naon abdi tos daftar hajian sareng pun anak pun bojo tiluan ngan abdi teu bisa ngadung a abdi hayang dibimbing ku Ustad abdi menta KTP, menta kakakna urang yeun paspor Ustad daftar hajian ngadadak anu ONH plus ngadadak 289 juta harita daftar, harita berangkat abdi 290 juta ngahuleng eta Ustad boro-boro mikirkeun ongkos ka Mekah hayang kudu kita buka duit tapi kumaha cek nu boga cek Allah lamun cek Allah kudu nasib san bisa ngahalangan ketentuan Allah wala rodda lima qadaita wala nu mampu ngahalangan saurang oge karena ketentuan Allah cek Allah nasib-nasib alhamdulillah. Wih kamari teu Mekah hajian geus jadi haji. Kan biasa we tatangga masyarakat tuh sirik masuk ayam. Mulai ngalere tuh haji kosasi. Nah, ongkosna dikasih. Belah itu mah haji Mansur. Nah, halamanna digusur. Itu mah haji Wahyu. Nah, sawahna payu. Mainna mah ke Mekah ngajual sawah. Aneh batu nu ka Mekah nu ngajal sawah na mainan ribu teu nyambung mun itu haji tower maksudna naon kang mainna mah ka Mekah boga duitna ngajual kebon dibeli ku Telkom di jeun tower duitna dipake ka Mekah berarti haji tower kuring teh habis pikir ka jelema nu sirik model kitu kumaha lamun aya jelema bisa nasib ka Mekah ngumpulkeun ongkos tina ladang ngajualan pupuk kandang nepi ka bisa ka Mekahna pirah ku balik ti Mekah jadi haji tai ulah kitu ka batur teh hey diajar melak cabe ameh jadi cabe diajar melak hate ameh jadi hat batur bungah milu bungah siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita amin amin amel amin amin we pagawean sirikan we ka batur diajar milu bungah karena ka bungah ba supaya urang jadi berkah. Sok ayo mulai dalam daftar ka Gusti Allah. Pertama eta daftar ka Allah lah komo hudang tengah peuting daftarna tengah peuting batur sarasibra urang curhat ka Allah cek Imam Syafi'i ngadoana tengah peuting bari nyurujudkeun cai soca maka eta tina tetesan cai soca didamel ku Allah malaikat-malaikat rahmat nu ngabantuan ngaaminan osok gugah tengah wengi osok beureunan ka mana kacai dicai ngadon ngompol tos ngompol ngisang astagfirullahaladzim kanyahoan urang dia awewe tarang ngisang pahingan tadi ngaliwat rada ngahilir curiga cing bener atuh aing ngajawab teh tos ngompol biasa ke ngisang
Terus isang calana pake heula eta kana sare wae. Calana pake deui. Geus tara isang tara pake calana. Amit-amit. Piuhan salakina teu merang gitu. Pake deui. Geus pake calana. Sare di WC beureuna. Wudu. Tayar tetap sok teu ieu kana wudu. Wudu aparkeun sajadah di kamar di tengah imah atuh make mukena bapa make samping baju rapi dar salat sunat taubat heula dua rakaat beres salat sunat taubat terus salat hajat beres salat hajat angkatkeun pandangan ya Allah Gusti nu gaduh Mekah Madinah abdi daya tangan pangawasa nasibkeun abdi sigtiasa haji umroh hoyong ngaroskeun nikmat sujud payuneun Ka'bah hoyong ngaroskeun nikmat ngaos shalawat di payuneun makam Rasulullah Gusti nu gaduh Mekah Madinah gampilkeun jalan rezekina kanggo abdi bari nangis sok tereh diijabah cen lamun jelema barang penta bari ciriik leres teh. Contoh logikana budak we isuk-isuk minta duit ka bapana, "Pa, jajan." Tah, 5.000. Lohor, "Pa, jajan deui. Nu tadi ka mana?" "Seueuh, terakhir tah 3.000." Sore, "Pa, molotot bapana deui." "Emang aing pabrik duit. Jajan nih, jajan." Tapi tos ningali budak ceurik gogoleran, teu tega nu jadi bapa. Bener teu? Geus-geus ganeng. Tah. Ah, jajan. Dibere. Coba tengah puting ceurik. Mentana ka Allah. Pirak kudu dibere jalanna ku Allah. Eta. Nu hese teh ceurikna atuh da. Tukang sate urang mah. Hayang bisa ceurik tengah puting ngadoa hayang. Budak, budang ceurik. Jang budak. Ceuk si Asep tengah puting ngadoa kudu ceurik. Bapak tuh bisa ceri kumaha tuh pak bukakan pantok kamar terus bapak rek nyelapkan indung suku menulis nyelap bantingkan paktona siap asli balik ngangkat dengan aing moal ka jebak maneh mah ceurik lain inget kana dosa lain suku bareng astagfirullah lagu teasting hate urang teh urang mah lamun istighfar inget kana dosa tara ceurik cirina teas hate masyaallah sing dihampura ku Allah sing narasi urang dieu lah nya insyaallah ngarasakeun eta nikmatna ibadah sim kuring kamari memeh maulid panginten sareng jamaah sim kuring hampir 2 provinsi Jawa Barat Banten digabungkeun ku sim kuring anu miluna rabung sim kuring ngayakeun tabungan umroh sataun anu 2 taun maksudna jang naon Asep ketika lunas langsung berangkat ngabentengan travel umroh nu ngabibita ka orang Lemur lamun harga umroh 30 juta boga duit 3 juta atau 5 juta bisa langsung berangkat umroh ngan balik umroh hulang-huleng mikiran hutang jaba hutangnya gede 25 juta dikabangkeun atau mungkin kembangan berbunga tungtuna balik umroh lain tenang-tenang riwet sirah makana kukuring dihadang nyen ceng-celengan nabung di Tasik anu ngiringan alhamdulillah sampai kamari salapan jalmi setahun lunas sistem transfer kasim kuring satu nomor rekening supaya itu jadi fitnah jadi ayah memang pertanggung jawabkan nuti Bandung alhamdulillah ngariring sampai kamari memeh bulun 388 jamaah satu pesawat diborong sa pesawat gabungan Jawa Barat Banten anu lunas nabung setahun jeung 2 taun bisa berangkat
Begitu nyampe ke Masjidil Haram, halaman Masjidil Haram dibagi 8 karom. Per karom di absen hiji-hiji. Karom 1 jumlah jamaah kumplit, kumplit bah. Karom 2 kumplit, kumplit. Ya aki-aki gigireun. Teureun-eureun ceuri. Udah ceuri sukuna kaleyak. Kunaon bae ceurik bae loba dosa keur ngorakna preman sok nyawer organ meureun siga salaki leceuk kitu loba dosa bah kuring ge sarua loba dosa panrek tobat eta ka dieu yang haji naon Masjid Haram na mana iya harapan da kakara disangka hotel iya Masjid Haram begitu dituhun mikir ngagoah hanya kali bejaan ah jadi ngagiwah kenaing ah terus repe siap-siap jemaah talbiyah kita mulai masuk haram labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak asub babus salam ikuti jemaah Allahumma antas salam wa milkas salam mingkin asub ke masjid brai Ka'bah jelas nuker cariri ngeradak ngerem cerikna nalik Ka'bah termasuk kaki-kaki ngirin ngerem kenapa mbak? Ka'bah biasa ninggalin na HP, na foto, na TV eta ayah harapan socak kenapa gitu mbak? Gening erin cerik na tepantes sombong tepantes sombong atau yang nyombong kenaun harapan Ka'bah punten ilmu rek disombongkan di Mekah masih kena ulama-ulama besar justru kabodohan urang katingali di Mekah kakurangan ilmu urang katingali di Mekah ya Allah ek nyombongkan naon deui harta asa aing pangbeungharna di Mekah mobil hargana miliaran jadi taksi ai di urang karak boga Avanza hiji geus mung nanya ka tatangga padahal mah tatanggana ge nyahun eta mobil teh 5 tahunan pan tina mengkolna dijejeritan kirieu di nya karemna beak ulah sob sombong ku jabatan maaf jenderal bintang 4 jadi papa ke eta jenderal pakaian anak kal mayit seperti mayit dibungkus dua helai kain ihram atas bawah barisan ranjang seperti mayit kunaon ai di lembur karak naik jabatan seutik geus sombong geus teu wawuh jeung rakyat nu dihandap leres leres sadar bisa naik ka luhur teh dianteur ku Nuhan sadar ketika cicing di luhur sing inget ka nudihan sabab nudihan napa eung nah jadi kana eung aku engkau salah tapi bener keur cicing di luhur sing inget ka nudihan sabab nudihan napa terus aja eung atuh make cicing wae lin pindah ka luhur ulah ngeres atuh kian wis menang milih urang mah cari cing di luhur di rekor si goyang make dasi papanjang-panjang tiap tahun ngedukan duit sidang cek paribasa ngadenge harga nararek ekonomi Indonesia ancur-ancuran teu areung ngapeun gajina puluhan juta ratusan juta tapi ketika ekonomi Indonesia ancur-ancuran harga nararek rakyat tu dihandap anu ngarasakeun eungap nu nabe-nabe nu ngampar-ngampar nu sebe-sebe nu lapar-lapar tak itu bantuan
Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Timur. Nu malarat tetep palarat, tilu luhur mingkin makmur. Listrik-listrik, neon-neon, tai kuda di kadutan. Ngartos deh aja. Kami. Listrik-listrik neon-neon tai kuda di kadutan. Rakyat detik kelaparan tenon-neon. Nu penting beteng bapak, beteng ibu di laluhur ngadirendutan. Tekitu sadayana, aya nu jujur, aya nu saroleh, aya nu sok ngabelaan rakyatna. Ulah dicap goreng sadayana. Karunya kanu saroleh, leres teh? Doakeun bae bisa nuker nyimpang tina aturan-aturan Allah, sing buru-buru mareunang hidayah taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Menjelang tahun politik sim kuring amanat ka dulur sim kuring anu lebak wangi, silakan beda kaos, silakan beda warna, silakan beda nomor. Tapi tolong, ukhuwah Islamiyah di atas segala-galanya. Tetap kudu dijaga persatuan mah. Jeung tatangga beda nomor ulah pagegeg-begeg. Kaluar apok di jalan. Rutin itu. Ditepo dua anak geus nyungsep di sawah. Tetap kudu akur mah jeung nu jauh jeung nu deukeut heun. Sababe aya pangabutuh mah ngadadak lain menta tulung ka nu jauh pasti ka nu deukeut. Leres teu? Sahabe nu kapilih sing sarole sing nyaraah ka rakyatna, sing nyaah kana agamana, sing nyaah ka umat Islam, sing nyaah ka para ulama para kiai. Amin ya Allah ya Rabban. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadapi Allah wa iyyakum ajma'in. Jabatan teu pantes disombongkeun, harta teu pantes disombongkeun, ilmu teu pantes disombongkeun. Rek nyombongkeun naon deui hareupeun Ka'bah, kasep punten. Asa urang pangkasepna teh akur jeung babaturan ulin Roni tu ka Mekah. Jadi goreng di Mekah. Nepo Saudi jararangkung, Libanon bararodas, ih Turki mararancung. Mata kuring lamun lempang hareupeun hotel di Mekah sok tara pene. Teu pene. Hareupeun Saudi jangkung kuring pene. Libanon bodas enggeuneuh. Turki manjung MPC. Mundur kuring ka tukang sorangan sok nu ganteng ti hareula wae. Kuring di tukang bari tungkul bae syukuran ya Allah nuhun sakieu ge tiasa ka dieu deui. Nikmat Gusti teu aya eta nganana sakin ku seueur nuhun Gusti. Aing geus disyukuran mah hate diubaran. Burudul ti tukangeun jamaah Afrika negro. Kuring nyelap ngahiji di dinya. Jadi kuring nuhurung alhamdulillah. Ulah sok gelis yang disombongkeun. Ayo hareupeun Ka'bah, irit ka Mekah, eh nopi. Jadi goreng di ditu mah. Orang Arab gelis marawancung loba aki-aki ti tata rajok. Tak kuring lamun lempang di hotel di hareupeun hotel di Mekah, sok deureun-deureun bujur di Ciwitan ku pamajikan. Mata mata bujur kurang seneng ngerih nyewitan wae kolotot wae atau apereun nu geulis katabrak jeung pamajikan tabrak bujur otak cemburuan eceuh pun bojo mah tandanya cinta ya iya nyarek teu cinta kumaha hor kuring unggal peuting setorna gede wae asal balik ge pasti datang janari jam 3 jam 4 subuh panto imah geus muka da pamajikan hudang ngadenge suara mobil asup kuring ka imah langsung mana nu ti lebak wangi kodok kukuri ah pas molor weh aing ngahuleng na panto sorangan eh catet bapak-bapak lamun hayang dipikanya aku pamajikan kumaha doa duit duit gini iya matre tadi dia iya apa yang dengan kia mah doa duit mah kia tegaul he uun he du kudu dilatih
ibu-ibu ngagoa ulah munafik si Asep ieu mah dunia. Di dunia mah teu jauh ti biaya, ti duit. Moal boga masjid, syariat lamun teu boga duit. Kiai moal boga pasantren, syariat lamun teu boga biaya. Awewe muslimah wajib nutupan aurat. Moal make tiung, moal make busana, lamun teu dibeuli eta tiung, da lain meunang nyeun sorangan. Meulina make duit. Normal dunia ieu mah butuh duit. Mantak ka ustad ka kiai ulah mitnah wae. Jadi ustad mah kudu ikhlas. Maksud. Ustad ge jelema. Katai tongere. Ustad ge jelema. Wajar ka santri mentan jang bayaran sabulan sakali jang bayar listrik. Da listrik da kudu dibayar. Piraku ustad bayar listrik. Geus mere elmu ka anak urang. Ayo ustad da kudu mayar sorangan. Sakalian perkosa. Geus patu digaji ku negara digaji teh. Can pernah aya rebuan ustad demo ka Jakarta meta gaji can aya. Tong ngomong ikhlas ka ustadna. Teu digaji ku negara tetep ngajalankeun perintah, ngabina masyarakat supaya arariman sabab eta amanat wage Rudolf Supratman. Nyiptakeun lagu Indonesia Raya, lamun Indonesia hayang jaya, anu kudu dibangun pangheulana masyarakat adalah jiwa, karak ngabangun badan. Naon jiwa? Iman. Saku ngabangun iman para ustad para kiai digaji teu ku presiden. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Tuh dua Indonesia Raya merdeka mantang jeliket derijen jeliket mah kompan aing. Bangunlah jiwa dulu yang dibangun. Apa maksudnya? Iman. Sanu ngabangun iman para ustad para kiai digaji teh tong ngomong ikhlas. Sok aya kiai menta ka santrina 50.000 sabulan yang mayar listrik ya wajar. Ngaloba leuwihna atuh kiai na meuli rokok. Anakna 13. Begi jajan. Butuh duit. Da teh aya nu gratis teh aya. Atuh ya bet duit. Kumaha bet duit sakit. Atuh ya bet duit gesit. Atuh ya bet furus. Mahfi furus mampus. Atuh ya fi furus lulus. Daya nu gratis. Tapi kan ngeheujeun di WC umum mayang. Sabarah di Ciamis? 2.000. Berarti masih kena akur jeung di Karawang, masih 2.000. Kita pertahankan. Jangan sampai ada kenaikan harga modal. Dan aya kenaikan harga modal, demo kuring ka Jakarta. Turunkan harga gesing. Viral ta demo. Tapi ibu-ibu di dieu milu demo nanya. Koro baligo gambar tai di najis. Pernah kuring teu mayar di terminal Ciamis, mun era digerewekeun kudu jaga. Haji pelit. Kurang kan? Bayar ji, men leos bae. Atuh kuring teh nyaya akang di dinya. Sabaraha? 2.000 cinta, 5.000 pulangan. Daya leh janji aing asup deh pusing deh kok daripada lapur duit mending ka jero deh ngadong ngahulem ngain di jero
Telilah kaluar nyesak 1000, lumayan 1000, gaya receh ji, karena hitut gentet 1000, bebeakan, ampun. Jujur, ya mah dunia butuh duh. Tempol butuh duh. Karunya perjuangan para ustad di lembur-lembur digaji itu atau orang mau jadi kolot santri na pengertian leres teh pantari teh ya geus berhasil mah budak dididik ku ulama jadi ahli ibadah geuning nu kaangkat mah darajat ti heula indung bapana nu ngadidikna mah ustad. Tapi ketika eta budak berhasil jadi ahli ibadah, anak saha lain murid saha lain. Indung jeung bapa nu kaangkat mulia. Bahkan aya cenah budak saleh meunang ngadidik kiai ngan teu nyafaatan indung bapana di akhirat. Gara-gara naon? Gara-gara indung bapana teu ijab kabul jeung kiai anu ngadidik anakna kana ibadah. Awas tah. Pan sok aya budak irit sorangan ka imah kiai. Indung bapana teh ijab kabul milu ngaji, kiai na mah ikhlas ngadidik eta budak. Tapi ka bisa ngaji bisa ibadah, tapi ingat di akhirat tuh disyafaatan ku budak ahli ibadah, guruna eta kiai. Indung bapana teh kabagian. Bisi arican ijab kabul jeung ustad jeung kiai, budak kurang dididik di imah kiai, isukan ngalalabri. Demo ka imah kiai. Bari babawaan ulah lengok. Itu doakan ya para ustaz asih para jang Yesus, amin. Ya Allah ya Rabban, lamun lain gara-gara sholat, lain gara-gara puasa Ramadan, lain gara-gara haji umroh asir, naun nunga jadikan orang mulia di hadapan Allah dibandingkan jeng umat nu sejen. Jawaban dengan ukur hiji, gara-gara ayah syafa'ahna kangjeng Nabi Muhammad, gara-gara ayah cintana Nabi Muhammad, lamun temenang cintana Rasulullah naon nu diandelkeun ku urang. Rumasa kualitas ibadah urang masih jauh tina kasampurnaan. Mantak datang muludan urang ngayakeun muludan, datang rajaban ngayakeun rajaban, teh aya sanes harapanana hayang meunang syafa'ahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana asep engke di yaumil mahsyar. Ketika manusia dikumpulkeun di mahsyar, lalu patan jalma-jalma ti kulon ka wetan ti wetan ka kidul ka kaler. Niangan naon eta teh? Niangan pertolongan tina kariweuh mahsyar. Bringsa kabeh jalma datangna ka Nabi Adam. Cek Nabi Adam, aya naon kadarieu jalma-jalma? Nyuhunkeun syafaah Nabi Adam. Kaula sieun. Kumaha saur Nabi Adam? Hampura. Kaulah teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaulah isin ku Allah. Alasana isin. Isin ku naon Nabi Adam? Saur Nabi Adam, kaulah isin ku Allah. Salila hirup kaulah, kaulah pernah hieun ka khilafan. Sehingga kaulah dilungsurkeun di surga ka dunia, bahkan kaulah dipisah sareng istri kaulah Hawa. Ratusan tahun kaulah tobat ka Allah. Bahkan ada riwayat ketika Nabi Adam dilungsurkeun di surga ke dunia, Nabi Adam dilungsurkeunana di hiji tempat ngaranna Booth, aya nama India. Siti Hawa dilungsurkeunana di Jeddah. Seratusan tahun teu papendak sabab da ditampi tobat ku Allah, nembe Nabi Adam mapa ratusan tahun diamprokeun ku Allah. Di mana? Di Arafah, di Jabal Rahmah. Tempat pertemuan Nabi Adam Siti Hawa. Aya riwayat Nabi Adam sujud na luhur batu nu ngampar luas, bari teliren nangis, lambaina teliren ngucapkeun doa taubat, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana, terus dibaca. Sabara lamina eta Nabi Adam sujud 100 tahun. Nabi Adam sujud 100 tahun bari teu lireun nangis, bawa ningku seueur cai soca nu bijil tina soca Nabi Adam,
maka di sisi-sisi batu dicil jukut-jukut hararejo subur sabab kasiram kucai soca Nabi Adam. Ngan salami sarat taus-taun sujud can ayat jawaban di Allah. Nabi Adam penasaran gugah tina sujud nak berai socana bentak. Ketika bentak socana ningali kaluhur kaget. Pandangan Nabi Adam tembus melihat ada kalimat begitu indah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Protes Nabi Adam. Ya Allah ya Rabbi. Kesembarangan eta makhluk nu namina Muhammad ngarendeng caket nami Gusti kecuali eta Muhammad makhluk Gusti anu mulia saha eta Muhammad ya Allah. Allah ngawaler ya Adam ismun min asma'i auladik Adam ya Muhammad nami jalmi calon putra turunan anjeun manusia ya Allah gendohirna tos disiapkeun namina saur Allah inilah manusia yang paling aku cinta. Allah miwarang ka Nabi Adam ya Adam ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtu. Adam menta ka kaula kalawan hakna Muhammad maka ku kaula dihampura ka khilafan anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad, maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Tak jenengan age Muhammad. Eta huruf hijaiyah wasilah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati ad-dammah was-salatil. Ati sayyidana Muhammadil. Muhammad adalah al-wasilah mim ha mim dal Muhammad mim nu kahiji maujudul khalaiq bisababi. Ayatna sakabeh makhluk sabab Allah ngayakeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakna Muhammad hayatul khalaiq bisarabi. Hirupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahirupkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minna nu tengah Muhammad mautul khalaiq bisarabi. Mautna sakabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalna Muhammad dukhulul khalaiq ilal jannah bisarabi. Asupna makhluk Allah kasurga sabab Allah mempersilahkan Rasul yang masuk surga duluan. Yakin urang nu hadir di umat anu deudeuk kanjeuna engke aya di sapengkeureunana milu. Amin. Ya Allah ya Robban. Ya Allah ya Robban. Hebatna Rasulullah Nabi urang sadaya. Pan sadaya ajan Allah nyiptakeun makhluk-makhluk nu sanes. Nu tipayeun ku Allah dicipta adalah nur, cahaya. Sabab Allah nyiptakeun nur, Allah ngadawuh, ya nur, khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Hei cahaya, kaula nyiptakeun anjeun jeung kaula mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Sabab da nyiptakeun nur Muhammad, nembe Allah jadinya nyiptakeun arasy, lauhil mahfud, qalam dicipta tina nurna Kanjeng Nabi Muhammad. Inilah keagungan, kehebatan, kesempurnaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana umatnya termasuk umat nu paling mulia di hadapan Allah kusabab aya cintana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Saud Nabi Adam tong menta sapa ka kaula tuh ka Nabi Nuh we ngabring jalma-jalma ka Nabi Nuh. Sami jawaban Nabi Nuh. Saud Nabi Nuh hampura kaula geus teu bisa nyapaatan araranjeun sabab kaula isin ku Allah. Isin ku naon Nabi Nuh? Salila kaula hirup di alam dunia ratusan tahun kaula dakwah batur mamarilu iman, marilu Islam. Tapi nu didakwahan ku kaula, anak kaula teu kabawa iman. Kan kaula nu dakwahna batur ma'arasum Islam tapi anak kaula teu kabawa iman. Isin kaula ku Allah. Anak kaula teu asup Islam. Menindatangan we Nabi Ibrahim, wabring ka Nabi Ibrahim. Sami jawaban Nabi Ibrahim, hampura kaula teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaula ge isin ku Allah, isin ku naon Nabi Ibrahim? Salila kaula hirup di dunia pernah ngabohong. Ngabohong naon? Bapa kaula tukang nyeunan patung sesembahan.
peuting-peuting eta patung diancur-ancurkeun ku kaula make kampak, disesahkeun patung hiji panggedena. Kampakna digantungkeun kana eta leungeun patung panggedena. Isuk-isuk bapa kaula ngadat, ieu sadu ngancurkeun pangeran-pangeran urang. Kaula dirinya teu jujur, kaula ngabohong, Pak. Nu ngancurkeun eta patung leuleutik itu patung panggedena, kampakna dina leungeunna keneh. Ngabohong kaula dirinya. Isin kaula ku Allah. Pernah ngabohong. Mending datangan ka Nabi Musa, ngapring ka Nabi Musa, jawaban sarua. Cek Nabi Musa hampura kaula teu bisa nyafaatan araran jeung sabab kaula ge isin ku Allah. Isin ku naon? Salilah hirup kaula, kaula pernah nyeun dosa. Dosa naon? Pernah maehan ngabunuh utusan Firaun ngaranana si Kipti dibunuh ku Nabi Musa. Kaula isin ku Allah. Mending datangan tu Nabi Isa. Saur Nabi Isa, hampura kau lagi teu bisa nyafaatan araran jeung sabab kau lagi isin ku Allah. Isin ku naon Nabi Isa? Kuayana kaula waktu di dunia loba jelebah, salah kaprah nganggap ka kaula sebagai anak Allah. Kaula isin ku Allah. Entos kami ka mana menta syafaah, menta pertolongan? Saur Nabi Isa, tuh datangan aya jelema nu keur sujud geus lila can hudang-hudang. Saha eta Nabi Isa? Hiji-hijina Nabi Allah, Rasul Allah, anu suci, anu dijaga, diraksa ku Allah. Salilah hirupna can pernah ngabohong, salilah hirupna jujur, salilah hirupna can pernah maksiat, can pernah nyeun dosa. Saha eta Nabi Muhammad? Nabi nuju sujud digugahkeun ku Allah. Irfa, raksa. Gugah anjeun, angkat wajah anjeun. Rasul gugah ngadeg nembe widi ka Allah. Ya Allah, ijinan abdi kanggo nyafaatan umat abdi. Kumaha sareng Allah? Isfa. Ayo syafaatan. Nembe Rasulullah ngadeg. Ummati, ummati, ummati. Kuring yakin wajah-wajah nu hadir dina peuting ayeuna di dieu nu di dasaran ku rasa cinta ka Kangjeng Nabi, ieu wajah-wajah nu hadir peuting ieu engke aya di payuneun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat balasan cinta Rasulullah. Karena Rasulullah sangat dicintai oleh kita, masa enggak dapat balasannya? Betul. Sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang, seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. Bukan hanya sekedar ungkapan I love you, tapi tunggu responnya, you love me. Hasilnya ya mimilu. Mimilu bae. Hayang mimilu jeung Nabi engke. Hayang teh. Buktikan cintamu. Karena cinta bukan sekedar janji, tapi cinta perlu bukti. Wow. Sebelum kita buktikan cinta, kita harus tahu dulu apa sih definisi cinta. What is the meaning of love? Tilu poe ngapalkeun. Aya tilu pendapat. Yang pertama kata anak muda, tanya anak muda, "Hei anak muda, naon ai cinta?" Dijawab ku anak muda, "Cinta adalah cerita indah namun tiada arti." Indah terus. Datang malam Minggu, apel ka kabogo. Ngobrol na di kebon, di gemerong reungit. Ada bentik entok, dikotok, dikmek balatak, deka ambe, eta bau tai. Indah saja, meskipun pacaran dikelilingi berbagai macam tai. Terasa indah, eta nu disebut cinta but, butai. Duka dua, cinta komentar orang tua. Tanya emak, "Maha naon e cinta?" Dijawab ku emak urang, "Cinta adalah sesuatu yang indah yang diawali kisah kasih dan diakhiri kisah kosong." Terus ulah diperpanjang eta. Duka tilu, cinta komentar santri. Tanya santri, "Hei santri, naon e cinta?" Dijawab ku santri, "Cinta adalah syai'un la yura wa la yumassu walakin yuhassu." Cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat. Cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba. Tapi cinta hanya bisa dirasakan getarannya di dalam dada. Itulah cinta. Ada getar.
Ini milu cara kamu. Cuma ingat, untuk membuktikan cinta sejati pasti ada tantangan, betul? Ayah cobaan, ayah ujian. Tapi lo pun mampu melewatinya, insya Allah kita akan mengerti arti sebuah kehidupan. Aku kamakola dulu sumbang pingkasete. Sebagaimana komentar dulu sumbang dalam kasetnya, cinta itu tidak maka berbahagia karena kita sengsara bila tak punya cinta. Masya Allah, disangka nini di dulu. Rintangan pasti datang Masya Allah. Cobaan pasti datang menghujam. Namun yakinlah bahwa cinta itu kan membuatmu mengerti akan arti. Mari rasa wow. Cintai Nabi agar mendapat syafaat nanti. Marilah sayang bersolawat Nabi agar mendapat syafaat. Butuh berjuang melewati tantangan, mampu melewatinya, insya Allah kita akan mengerti arti sebuah cinta sejati. Kumasep arti sebuah cinta sejati, betapa indah ketika kita bertemu dengan orang yang sangat kita cintai, betul? Oke, diambil mahsyar bisa memandang wajah terindah ciptaan Allah, yaitu wajahnya Nabi Muhammad yang penuh dengan cahaya bagaikan matahari yang sedang berjalan di wajahnya Rasulullah. Ungkapan Abi Hurairah ketika Rasul nyandak para sahabat ke hiji guha wengi-wengi, begitu lebet ka guha ada nak caang di jero guha, sahabat keluar ningali panon poe tos surup bulan can bijil, tapi di jero guha caang. Abi Hurairah nemek ngeh eta cahaya bijil tina wajahna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan saur Abi Hurairah, kasyamsi tajri fi wajhihi, bagaikan matahari yang sedang berjalan-jalan di wajahnya Nabi Muhammad. Sampai diabadikan ku Syekh Ja'far Al-Barjanji, maka ayat tukilan Syekh Ja'far, wa muhayyal kasyamsi milka mudiun asfarat anhu laylatun karla. Mekah gelap pun menjadi terang, subhanallah, sabab bijil cahaya tina wajah Nabi Muhammad. Bahkan uju lahir ke Mekah poek jadi anta syamsun anta badarun anta nurun fauqa nuri. Kau bagaikan matahari, kau bagaikan rembulan, kau bagaikan cahaya di atas cahaya, kau bagaikan kerikil-kerikil mutiara. Begitu indah wajah Nabi Muhammad. Mekah poek jadi terlahir, Mekah poek jadi ayah dia mual nukitu nunggal lahirkan peting-peting ada dacang salah lemur mangih deh mual mangih deh di Cikampek mah di lemur kuring di Bali ceijang ngelahirkan tengah peting kercang listrik pespar di Bali kata mah minan nur ilat dulumat
Nacaan jadi po. Jaba sirah orang geus tongtong trek bijil. Bidana geus kolot, bidan senior. Saraki Ci Ijah gigireun bidan enggak bantuan. Begitu pada listrik bidan rumpur apa da poe. Neangan sirah orang. Ngarampak gigir teuing. Geuk salah nyekek. Bidan reuwas saraki Ci Ijah ngagoah. Ya kunaon gara-gara pareum listrik hulu orok ngaleutikan. Bidan. Saraki Ci Ijah gogowakan ku bidan. Ih geli. Ya malain hulu orok lain. Naon atuh jang yo mah kobra. Pun kecil lain nyengir mikir kecil kepada ke anak parawan ulah dibebaskan deh bejakan ke si Tini, si Rina, si Susi, si Neng, si Eli, si Imas bejaan cek si Azam Pembarok budak parawan ulah ulin peting-peting deh sama bena tengah peting loba orai kobra lalian sakali macok ii barengan yoi salaman bulan. Kadang-kadang indungnya nusok ngambil basket juga. Kayak lalaki apel ke anak namuan ninja. Ngajinjing martabak nong. Nyogok. Cek indungnya. Cep sarang saha. Nyalira mah. Si Neng ngantosan kita tadi. Ugu si Neng ngat SMS ke abdi. Sauna emah hoyong martabak nong. Abdi milarian hulak tadi teh. Kengeng tak emah. Calon mantu teladan. Mak, si Neng pada cara kameng lah ku abdi wengi iyonya atuh mangga dibebaskeun ku ibu. Kumaha mah anakna dibonceng dibawa ka nu poe. Apa yang terjadi? Indungna jongjong di imah nyikat martabak endog. Anak awewena di nu poe keur di endogan. Parawan kudu eling ieu jaman geus tinguling bukti ayeuna loba maling maling sela-sela samping khususna ka kaum istri hirup teh sing ati-ati sabab di jaman kiwari loba maling liang ceuli model jalma akhir jaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajinjing di jalan dibawa ke penginepan seperti ngucing-ngucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok kuntuan lamun geus terjadi indung wirang bapak wirang tatangga wirang kiai wirang salelembur wirang kabagean wirang warirang bau satu makan nangka semua kena getahnya punten. Lamun dihiji mah aya nu jinah teu digerebeg teu diusir, maaf 40 suhunan ka kulon ka wetan ka kaler ka kidul kabeh kabagian dosana. Pantes ketika Allah ngadatengkeun musibah sarerea kabagian. Can pernah aya longsor musyawarah. Can pernah aya tsunami musyawarah. Makana salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai. Kuring dorak kagebal ngarugikeun batur ieu ceuk sateu ngarugikeun batur datang mah musibah sarerea rugi can pernah aya banjir musyawarah tsunami musyawarah sugan cek tsunami belok imah ustad lewat teu bisa imah ustad geuleungit untung ustadna salamet neng tangkal kalapa make kolor ka ustad da sampingna tiheulah ka bawa banjir untung kolor pageur coba lamun jeung kolorna ka bawa. Rek ibar ka mana eta perkutut panipu. Datang ka teguaran kabeh ka bagian rugi teu sembarangan. Maaf, paingan aya keterangan manuzila balaun illa bidunub. Moal turun eta musibah kecuali anu ngondang. Sanu ngondang jelema anu geus jongjon nyarieun dosa. Eta ngan datang musibah sarerea kabage ya, nonton masing-masing tat sigan teu butuh ku ustad
padahal orang butuh, bener teu? Dan wae kamaotan make ke Ustaz nu diteangan deres teu? Ustaz coba ulah wae kamaot, Ustaz mah geripek anu maot. Bawa tu bisa kemandian, terak kumai di lelep-lelep kakuna. Biasanya bajuan pakai pakaian renang mayit. Ya Allah, lehengun anakna beungar cek anakna daripada bake bapak bau. Bawa tu kemandian, taikin kena mobil. Bawa kemana? Steam. Mayit di steam. Saya kelihatan sesuh sirana keuman pakai rinso. Butuh tegu Ustaz? Aina naon teh. Masing-masing tak bisa gitu kurang butuh leres tak saya udah mau mengirim Ustaz tuh dikekesan nunga mandian mayit Ustaz nunga boehan Ustaz nunga doakan Ustaz nunga nyolatan Ustaz nunga gotong Ustaz menyiksa ke Ustaz nunga gotong Ustaz nunga kali kubur kalian perkosa Ustaz nudi kubur mayit Ustaz Ustaz maulah wakamau kerak gering ribu sarerea rek sholat imam ewe Ustaz terdatang sing haruleng bapak-bapak jadi itu maghrib teh euy cenah atuh jadi. Ieu can mulai ustadna can datang. Untung aya RT. RT kepaimbaran, suwanter imaman, malah pengumuman. Bapak-bapak pantes urang ngantos lami, ye Pak Ustaz teh sumping bi aya kabar Pak Ustaz teu damang mencret berat. Dikarenakan Ustaz teu damang kapaksa maghrib sementara wengi ieu diliburkeun. Jemaah berontak tapi sate jum etap maghrib teruskan salat imamna saha RT maju nah make kuring lamun dilebur ieu eueuh nu ibadah maka pangheulaan anu digebruskeun ka neraka adalah pemimpin teh sedangkan pemimpin di dia adalah RT jadi muriang begitu kan cek RT hayakal aing kaharut aing jadi katempuhan kieu pantu bisa tarang imaman kurinya ho RT baheula ngaji siap gerletik udah ngaji surat pendeknya ho meureunan katalar nya apal geus maju ridho sarerea ridho RT maju maklum supir tembak kuping eta kupling gas rem pabulit untung patihah lancar kawalau golit amin makmum barodo kabe ayo nyeletuk tukangan RT maka nyeletuk muji tersangka RT urang kiai oi. Eta RT disebut kiai bekah liang burung gengsina naik tadi naik maca kulhu maca tabat dan bisa nyebut kiai bismillahirrahmanirrahim tabat yada abilah habibu wa tabat yada abilah habibu wa tabat yada grogi RT hulang hulang menjadi kawan tabat yada abilah habibu tabat yada ayo makmum bararodo nu ngabejaan RT na grogi tungtuna lila-lila RT cerik daerah dengan sambungan tabat teka pagi-pagi tabat yada kurdi lahat yuhu wajab yada makmum mariluh cerik disangka ku makmum eta surat tu dibaca pisedihan cahirik makmum ditukar ngus aduh teh kekuat mah ngus RT balik balik cerik
rampung kabeh parani carini. Tara tangga imah na masih mas. Pamajikan ana leuweuseun kabeh mas. Tekan kunaon salat carini? Her, teh. Maca surat na serem pisedihkeun lain mah kapok. Wah, salat-salat deui. Amin, amin. Bakal siapkan calon-calon imam disiapkan. Doakan ada kurang kemarah santren sehingga hasil ilmu ada manfaat. Si lomba di jara di kiai, jara di ulama, amin. Eku pejabat nanti hariwang kuring mah. Lurah eureun loba gantina, kubu eureun loba gantina, camat eureun loba gantina, bupati eureun ngabring, Pak Jokowi can eureun geus loba calonna. Bener teh? Tapi calon kiai, calon imam, calon muadzin, calon khotib susah neangan gantina. Lamun urang boga ustaz hiji-hijina riweuh ieu masjid. Rek Jumaah sing haruleng bapak-bapak. Ieu teh jadi moal Jumaah teh. Jadi ieu can mulai ustaz kan can datang RT deui wae. Memang eta RT rajin ibadahnya hebat. Jadi ketempuhan tentunya mah pemimpin. Teh naon? Khutbah. Iya ancan pernah. Dibaca ieu teh dibaca. Teu aku siap teman teu bisa maca. Daripada prek. Sok siap pemimpin kana raka. Nu Jumaah di dieu. Tapesion dikitu. Rido sarerea rido. RT rimah. Disangka ku RT buku khutbahna huruf Latin bahasa Sunda. Siorek eta buku khutbah nu di mimbar nu kiai tinggalin hurufna Arab gundul deui. RT nangtung ngarebeun mimbar geus ditaikeun khutbah ku shalawat. RT buka buku gebeg rewas huruf Arab gundul kabeh. Hei jamaah husnudon jamaahna alusangka disangka RT urang cek memeh diceramahkan dimutola ahulak dimutola ini akan huruf Latin RT bingung bapak ini nalaci mimbar eweh deui hiji-hiji na eta buku RT hulang hulang cek RT lumpat ngadadak pasti dikepung di tengah-tengah. Ari cicing we piraku ngadon ngahuleng salila-lila. Dan untung we RT-na sering hadir Jumat. Sok nguping anu khutbah bahasa Sunda. Cek RT lah nu penting mah salamet. RT ngabuah. Hadirin sidang Jumat anu mulia. Nu hadir singgah wak. RT aing pada puji. Hadirin sidang Jumat anu mulia. Nah hadirin kabeh nyararaho. Kana naon-naon nu bakal dijelaskeun ku kuring ayeuna. Atuh nu hadir kabeh reuwas. Atuh rek nyahot iman. RT ceramah encan geus mere pertanyaan. Jadi rame di jero masjid nu hadir singgarwak. Tanya hotel kan ente ngomong nge kakara RT ngaguak deh di hari hadirin sidang Jumat anu mulia percuma dia khutbah diteruskan sabab jelas kabeh tenyara raho. Wassalamualaikum. Jumaah bubar RT digarotong ke rumah sakit padahal riak di paimaran. Eta untung diasup kana TV. Aduh mun asup kana berita TV ngerakeun ih pirang wae khotib dileuyeuk. Eta sanes geurewek di luhur tas susuitan sadah.
eta sanu di luhur masjid Susuitan. Teu sopan. Teu sopan. Teu meunang suat-suit di jero masjid eta saha? Awas ya, bagus. Hargaan eta masjid. Tu budak hareureuy wae tadi pake futsal masjid. ya, bagus. Masjid hargaan eta heh. Panitia tolong dibantu. Lamun teu leuleuh di budak dianteup heureuy di masjid, engke mah moal daek ibadah. Sakitu. Tutuna mah ayeuna mah geus teu saeuh ti kajadian. Budak umur 15 tahun, 16 tahun geus mung sujud ka Allah. Ayeuna mah geus loba budak ngora pikun. Teu nyaho patok masjid-masjid acan. Batur mah sarolat, main mah leupang ge ngabibrik teu beuki sujud. Rasan hirup nu manehna. Nu Allah jang bageur. Lamun cek nu boga na sia kudu maot sanu bisa ngahalangan, leres teh. Sok berarti ayeuna ti ngongora sing saleh ameh anu memperjuangkeun Islam di lembur urang. Di Palestina mah digaja budak leuleutik ditembangkan ngabelaan Islam. Ai maneh di lembur sorangan ngabele Islam maneh hese. Leres teh? Umur 10 tahun wani narohkeun nyawa di Palestina demi agama Islam. Ai di urang kunaon barudak sok ngaledek kana agama na sorangan. Ngahina kana Islam na sorangan. Palalaur sing kuring. Pantas aya keterangan bahwa Islam bakal hancur ku Islam na sorangan. Kahalangan perjuangan umat Islam teh ku umat Islam ke. Maju mun bil muslimin eta. Jelas eta keteranganna. Awas jang sing saroleh. Ya. Rek sade nu ngabela agama urang iwati urang umat Islam. Ai kafir mah jelas bakal ngabunuhan lamun di mana perang jeung urang. Jujur. Leres teh? Lamun lain urang anak muda umat Islam nu ngabentengan agama urang rek saha deui. Eta tak paur enak ku pergaulan ibu pergaulan anu biasa di kota geus asup ka lemur-lemur. Baheula mah rek panghijeuk ustad jeung kiai rengkuh. Bari ka mana Pak Ustaz? Akhlak hebat baheula mah. Ayeuna mah geus daya akhlak. Geus alalancur. Sopan santun ayeuna. Gara-gara ileuleutik geus diantep ku indung bapana jauh eta budak tina agama. Baheula mah jam 4:30 budak geus ngamring ka imah kiai bari musola reot dina bilik baheula. Atuh indung bapana nganteur baheula. Jeung bapana berangkat baheula mah ka musola. Ayo nama pintar-pintar kumpul bapaknya. Kemacin. Mekin ke demi. Ayo bapaknya keinit-init. Ayo anu gitu di dia. Di dia keinit-init. Ya Allah. Doakan sing saroleh tabar urang. Amin. Sing jadi pejuang Islam. Amin. Di mana? Di lemur urang. Dina hiji waktu teu mustahil. Kafir nyara romcol baru ke tempat di lemur urang. Pribumi nak kakepung. Ayeuna geus ka lemur-lemur gunung geus dibeulian ku manehanna. Da loba duit manehanna. Tapi ka sisi laut dibeuli ku manehanna. Tinggal di kafir aya. Aya umat Islam na pribumi di Indonesia konon jadi penonton di lapangan sorangan. Lain jadi pemain urang. Tuk teu mah kaseret, kausir we urang. Ya Allah. Pesan ngobrol teh. Geus jang ngobrol wae atuh mereka kadenge ka dieu sateu ngobrol teh. Eh. Mereka kadenge ka dieu ngobrol teh atuh. Tapi lu ceramah-ceramah ka dieu atuh jeung aing ka dieu. Percis itu na. Dihadapi luhur teh. Oh di luhur, oh di laluhur. Ya biasa bukan pengawasan kita. Itu rutinan biasa. Bu, Pak. Lebih ke mana tadi? Makanya penting orang nyiapkan penerus, leres deh. Mudah-mudahan numara santren ya doakan. Sehingga rasil ilmu ada manfaat. Amin. Amin ya Allah ya Rabban. Amin.
Rasulullah kan terus ditaruh ke sahabat Gusti, umat spesial Gusti Tesaha. Ternyata urang kepilih umat anu utama, umat akhir zaman. Ketika Rasulullah nangis di masjidna, dipengkerin sahabat ngupikin, sahabat tu waktu negor. Rasul ngeguguk nangis diantepkin ku para sahabat. Ngan ketika ayah ungkapan ucapan Rasul ker nangis, sahabat kaget. Nau nuka kuping ku sahabat, Allahumma ummati, ummati, ya Allah umat abdi, etak, sahabat kaget. Badan aros tuwatun, akhirnya salah seorang sahabat jenenganana Ibnu Muwaihibah radhiyallahu anhu dipiwarang nyamperkeun. Begitu Ibnu Muwaihibah nyamperkeun, assalamualaikum ya Rasulullah. Rasul ngawal, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya naon Ibnu Muwaihibah? Gusti, abdi dipengkeureun salira ngupingkeun, nyaksian salira nangis. Kawinna moal ngaganggu abdi. Ngan ku sabab aya ucapan Gusti ngagetkeun abdi dipengker. Ucapan naon? Tadi ka kuping ku abdi sadaya, ya Allah, umat abdi, umat abdi. Ya Allah, umat abdi, umat abdi. Gusti, kunaon Gusti nangis bari nyebatkeun umat abdi, umat abdi? Rasul ngawaler, ya Ibnu Muwaihibah, ishtaqtu bi ummati. Muwaihibah, kaula nangis kersono ka umat kaula. Atuh makin kaget sahabat. Sahabat naros, alastafi ummatika ya Rasulullah, Gusti. Ari abdi ieu pengkeureun salila, disakurilingan salira. Ari abdi sanes umat salira, ari abdi. Rasul ngawaler, la bal antum ashabi. Lain, anjeun makabe sahabat-sahabat kaula. Rasul upami ngamanja para sahabat kitu. Anu jelas geus meunang jaminan ti Allah, sahabat Anshar, sahabat Muhajirin bakal jadi tatanggana Rasulullah di surgana Allah. Geus meunang jaminan ti Allah. Sahabat makin penasaran, lantas yang kau maksud umat yang mana yang kau sangat rindukan? Ku hebat-hebat teuing eta umat. Rasul ngawaler, hayang apal araranjeun umat kaula nu paling dipikasono ku kaula. Hoyong Gusti, kaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minu nabi walam yarani. Hiji kaum nu bakal datang ka terakhir sageus kaula teu aya. Eta jalma-jalma can pernah ningali wajah kaula, eta jalma-jalma can pernah panggih jeung kaula, eta jalma-jalma can pernah ngadenge suara kaula, tapi maranehanana iman cinta ka kaula. Urang nu dimaksud ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat akhir zaman yang belum pernah ketemu Rasulullah tapi kita cinta, kita beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat naros penasaran, Gusti, tiasa mendakan abdi, tiasa engke di mahsyar di mana aya kariweuh eta jalma boga ciri nu bakal meunang cinta kaula. Naon cirina Gusti? Hiji, jalma anu betah diuk di tempat sholat. Sok betah. Perasaan sajadah diurang make cucuk. Renyem kada bujur. Bapak-bapak komo, assalamualaikum, gajel melalui ngite. Coba sekali-kali Bapak DKM, Pak Asep, iya karpet masjid, nganggo aibon. Lu diuk teh rapat. Ya Allah, hiji umat kaula anu sok betah diuk di tempat ibadah. Kalau urang baheula sugannya, da baheula mah musala kareot dina bilik bapak urang can balik ka imahna, aing can barere salat isya mah. Ti maghrib teh wiridan nepi ka isya, bere salat isya wiridan karak araruwi. Ayeuna mah masjid geus dialus-alus, eueuh nu betah diuk di masjid. Baheula mah imah reot dina bilik panggung, baheula mah dicangan ku lentera. Indung urang can kaluar ti kamar, lamun can barere salat isya. Urang keur leutik can wakabalik ka imah, lamun can beres ngaji di kiai, can beres salat isya berjamaah. Baheula. Ayeuna mah eueuh nu baretah. Sakaleh ku TV, eleh ku sinetron jeung HP.
Leres? Leres. Coba uih deh kakak punggung. Betah diuk di tempat ibadah. Ibadah. Di tempat sholat. Saha deui Gusti, mana deui cirina umat salira nu bakal kengeng syafaah birrul walidain. Umat kaula akhir zaman anu teu eureun-eureun nyeun kahadean ka indung bapa. Eta nu diijinan ku Rasulullah bakal ningali wajah Rasul. Tapi sabalikna al aku li walidai. Jelema anu sok nganyarikeun hate indung bapa, maot teu meunang rido indung bapa. Maaf di akhirat mual diijinan ningali wajah Rasulullah. Eta bahayana. Teu diijinan ningali wajah Rasulullah. Sok sanajan eta jelema rajin ibadah, pardu sonat eta salat, pardu sunat dikatingaleun, haji umroh tiap tahun, tapi di akhirat teu bisa ningali Rasulullah. Gara-gara ke di dunia na eta jelema rajin ibadah, tapi rajin nganyarikeun hate indung bapa, maotna teu meunang rido indung bapa. Entong urang pangkatan jelema biasa. Sahabat Rasulullah Al-Qamah. Sampai teu tiasa maca syahadat rek naon. Gara-gara can meunang hampura ti indung. Sehingga Rasulullah ngutus Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq anjeun ka indungna Al-Qamah. Bejakeun, ya anakna keur sakarat teu bisa maca syahadat. Ridokeun hampura. Abu Bakar Siddiq mayun. Kumaha cek indungna Al-Qamah? Moal. Moal di hampura, teu rido mah. Bali. Umar bin Khattab diutus. Teu berhasil. Utsman bin Affan diutus, teu berhasil. Ali bin Abi Thalib terakhir. Sa Rasulullah, Ali samperkeun indungna Al-Qamah, bejakeun. Lamun moal diridoan ieu Al-Qamah, engke dibeuleum dina seuneu neraka. Daripada dibeuleum engke dina seuneu neraka, ayeuna keur hirup keneh, keur engkak-engkakan rek dibeuleum ku kaula. Sayidina Ali nyamperkeun ka indungna Al-Qamah. Ma, amanah ti Rasulullah. Aya naon di anjeun? Pas rek mentar rido deui ti kaula jang anak kaula, kaula geus jadi hate ku anak kaula. Nya sawios ngan saur Rasulullah lamun Al-Qamah teu diridoan ku emak engke di akhirat dibeuleum ku neraka diasupkeun ka neraka masa bodoh ngan saur Rasulullah daripada engke dibeuleum di neraka ayeuna keur hirup keneh keur ngap-ngapan Al-Qamah bade dibeuleum ku Rasulullah ayeuna keneh ngadeh kitu mah teu tega eta indung nu leres Ali saur Rasulullah kitu. Daripada ke dibeuleum di akhirat ayeuna keur hirup keneh rek dibeuleum ku Rasulullah supaya ngarasakeun perihna seuneu. Kumaha cik indungna bari nangis Ali wartoskeun. Emak rido, emak ikhlas, emak ngahampura ka Al-Qamah. Begitu geus meunang pangampura, dipimbing syahadat ku Rasulullah lancar biasa ngaosana. Di dunya pangkat sahabat. Hayu urang pangkat naon? Bari gede dosa urang kana jadiin palalawur teu bisa maca syahadat. Maka na pantas kumpulkeun harta anakna sadunya buat bayar jasa indung bapa moal kabayar. Hati-hati jang bageur neng geulis. Moal menang syafaat deui jelema urang ka indung bapa, naon sababna aya jasa indung bapa moal dibayar bisa dibayar ku an terutama jasa nu jadiin indung. Lain nyepelekeun bapa-bapa lain. Ku diutusna Rasulullah tepat ibu diangkat tilu tingkat derajat di atas bapak cicing pak ulah macam-macam ke bapak majikan sakuma benghar nu jadi salaki moal mampu mayar jasa pamajikan. Tenang bu, tenang dan nama emprat ibu dibelaan ku abdi ibu tenang sahabu Rasul ke ngebelaan ibu-ibu tilu tingkat diangkat derajat di atas bapak sehingga ya jasa ibu teu bisa dibayar ku salaki. Mana aset ibu kaulah wanita yang derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung melahirkan kandung lagi namun anaknya 20 pulang balik kan jadi nyala menyusui mengasuh
dan merawat lalu membesarkan putra-putrimu ibu. Ada apa sih daya? Mana jasa ibu itu bisa dibayar ku salaki, itu bisa dibayar ku anak. Hiji, jenjang menuju kehamilan, cenah ibu biasanya sok mijenan darah kotor sabulan sakali. Naon bahasa agamana? Head. Bahasa nasional kan naon? Mem. Bahasa Sunda kan naon di dia? Kotoran. Atuh pelkus ya aci. Kotoran kaseban. Rasanya kotoran mempel atau disingkat pakai sikat kawat kareseban bahasa premana no? Ayo beres bahasa premana ya. Nah bahasa premana jabring udah getih si botak jadi merana cenah ya mah cenah cenah lamun ibu geremen sok anu nyarari awak leres teh. Hei bapak-bapak urang ngarasakeun teh tuh hayang tadi bebersih urang mah ibu nu ngarasakeun leres teh bu geremen anu sok nyarari awak cenah eta teh leres teh cek ibu-ibu atuh teh adil nu men awewe lalaki teu jeung adil ketika ibu men aya ibadah fardhu diliburkeun 15 menit saacan lohor, ibu men. Dan adan lohor, ibu malor. 12 ketika isya. Jadi salah kita dosa siap di sholat-sholat. Sorry, Kang. Men. Nah, kata jawaban. Bulan Ramadan, salah kita sama koko loyongan. Lulus. Berang-berang asup ke kamar, pemajikan agar cacamu hilang. Cek salah kita, ayo siap kanya huantu puasa. Dosa, dosa. Sorry, Kang. Men akan terpercaya dele yang barang bukti itu ya, bila namun ibu boga salah kita ada sholat tara puasa berarti salah ke ibu eger cuma cara penanggulangan anak sok tek urut ibu wawelgen kena bibir salah ke akan kalah sholat berarti men maka tuang ya sok tek air ngawal dan nangis itu bisa diomongan dua jasa ibu itu bisa dibayar ku salah kinaon ham hamil ke nyiram geripu leres bu kok masih gede patuangan salapan bulan ya Allah kemana-mana sih gak mau bawa drum band sarege guling gak sahan salah kina mah kerek tibra ibu mah guling gak sahan tergede beteng salapan bulan yang ngigir bahaya pegel asa keplok nang kuban sih mejret nang karak wae curiga sih anu tetere kelan deui da salakina terkenal juara satu panjat pinang kacau kasiksa ibu karunya leres ibu tapi ikhlas mantep mana deh jasa ibu nutup bisa dibayar ku salaki ngalahir kan ngajurut ya juru nama awet bapak ngerasakin tuh udah mandamai di luar ginyotan jinggo pemajikan tadi kamar jeng bidan ngehejen nah bapak salakina di luar ginyotan jinggo beri-beri data lagi awet deh data lagi awet deh data lagi nah weh pemajikan wes jerit deh jerit deh jeng bidan akhirnya salakina mohon bu bidan kajero tepungan pemajikan geus beak tanaga kalah nyampeurkeun nyai sabar nyai tawakal orang geus nonton hejeunkeun hejeunkeun nyeri kang nyeri geus daya tanaga nyeri kang sabar sabar tawakal tawakal pasrahkeun ka Allah hayo hejeunkeun seueur tanaga kang jeung akang hayo bareng-bareng hejeun ame aya tanaga baru hayo 1 2 3 hayo hayo salakina ti heula ngajuru pindan geureuwas yeuh horok bauna si tolol modol amit-amit najis salakina milu ngajuru orok nate renang we langsung si eta mah
berapa mau bisa bayar, heh lalaki singkawinya kapan majikan. Tapi ibu diangkat derajat ke Rasulullah ulah sombong. Eh mumun nanti dengekan ulah sombong. Nah sarapnya di akhirat ibu hayang ke surga, benar deh hayang ke surga sian teku neraka. Rasulullah tos nitipkan kunci panto surga kamu ibu-ibu ayah dina lengan salaki. Tenang pak, tenang kodang, tenang kakek beraan ayah dina lengan salaki. Siti Aisyah naros, Siti Aisyah, Siti Asma binti Umais putrina Abu Bakar naros. Aisyah upami kaum istri hoyong lebet ka surga kumacarana Rasul kantos kawartosan kumaha hayang nyaho kunci pantos surga geura penta disalaki sabab kaula nitipkeun kunci pantos surga pikeun istri aya dina leungeun caroge. Kumaha nyuhunkeunna Aisyah saur Sayyidatuna Khadijah ieu kaula nguping hiji sing pinter nyenangkeun caroge ku bahasa makana kaula masok ningali Siti Khadijah pami ngobrol sareng Rasulullah. Siti Khadijah sok rendah suarana teu wantun ngaluhuran suanteng caroge. Gelis ka dieu sakedap, ya Humaira, bunga mawarku sareng Rasulullah. Khadijah nyamperkeun bari naun sorana. Labbaik ya Rasulullah. Bade aya naon Gusti, utusan Allah. Nyai ka dieu sakedap, aya naon sih Kang? Istri orang gitu tuh Pak di Goroan. Jujur jawab gitu tuh. Niangan deui. Menjedog wae. Sugada ya perubahan. Salaki balik di sawah ya kopi. Ya ya panggilkan kopi kalau tidak pun termos dijinjing dibunggakan jian kesorangan ulah manja nanti termasak kalau terus masak sama nyatuk dengan kopi keluar hitam dengan termos tak jelas tata sendok tak gula natah salah kita gak ulem jadi jian kan gesel belum cek salah kita. Ya gula unggul kopi namana salah pemajikan ngaku kerok beuheung sia. Astagfirullahalazim ta eta awewe cekekeun juri dan kitu aya awewe kitu di dieu teu aya tadi Kang Asep ngawartosan. Haji, di dieu mah ibu-ibu da balalageur ka salakina isalakina keur loba duit mah cenah. Itu boga duit kumaha sarua aja orang kalawan. Tung keripit. Hay urat bawang bibir nyongcong teu boga duit ka salaki ngajak. Mun salaki duitna jarang ka salaki wungung wang-wangan di dapur meuni trongpreng trang budak jadi kabarerang. Mun salaki loba duit ka salaki cawan ciwit bari utak ditek birit ngabibita sayang berit. Ya Allah. Bo. Hey. Senangkeun caroge ku bahas. Rendah. Nu kadua, saur Siti Aisyah kieu kaula ge nguping ti Siti Khadijah sok ningali Siti Khadijah. Nu kadua, senangkeun cenah caroge ku tingkah laku mantah kuring pas sok ningali Siti Khadijah bami ngobrol sareng Rasulullah. Tungkul teu waktu neuteup wajah caroge. Ibu kitu teu. Pak. Istri urang kitu teu. Kumaha warahna. Awas balik kerajaan kuliah perubahan maka balik ke tempat prakteknya di imah tes ku bapak memeh sare pura-pura we bapak ngaguak nyai kadio ayah naon dari tungkul cek bapak hasil rajaban
bari tumpul. Lain akang teh memeh sare asa hayang kopi, lamun teu ngariweukeun pangseduhkeun heula cai kopi. Oh. Kopi na rasa cinta atau rasa rindu? Cek salakina. Kopi na rasa sia. Ibu tong asa-asa ka dapur seduh cai kopi korong asupin ka dapur. Salah pogo. Telu senangkeun caroge ku dandanan. Osok dandan. Ka mana? Kondangan. Kondangan bebek belur pabrik cet palarindah kabeh ka dapur. Tiap pojok disemprot. Giliran rek sare jeung salaki, masya Allah. Kali kutang pegat sabur buku gerwak gerwi ih amin amin salah kita balik sholat isyak gura giru derek sosok noan begitu asup ke kamar muringkah bulu putih anu ngejepak tak kasur kali kutang pegat sabur lipen medok tuing percis ajak ngegel mek jaksana kita kan baik ah goreng-goreng ke aing sono 30 be ah di gua buku salakina salakina gua goakan ke paniti nojos nah utang pamajikan terus mah goreng bau nyiksa pak namun bapak boga pamajikan model gitu etak geus meujeuh tadi kana kulkas ulah ganti casing ulah ganti HP langsung ampun cik atuh dak-dak teh lain jang batur geuning. Saur Siti Aisyah mah Siti Khadijah ngagelis dangdang tos gelis Khadijah alami tapi kunaon dangdos teh meuni gura-giru rek ngajemput Rasul uih di mana-mana dangdos heula padahal geus gelis begitu Rasul mulih rasa capek leungit sabab nu ngapanto bidadari surga saur Rasulullah baiti jannati rumahku adalah surgaku buktinya bidadari menjemputku. Coba ibu gitu praktek nih nyengir mikir hei yuyun hei salah balik sore jam 5 ibu ngesolat asar dandan hasil kajaban anaknya nonton mah kondangan sanu hajat mah dandan ngejemput bapak hasil rajakan ngejemput ke bandara mah bandara bapak siap di sawah naik kapal napantok kalau mau ngomong naik kagok dandan buka halteng jendela tinggali keluar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya Allah, berkah tasbih nu diaos ku abdi, dugikeun pahala na kacaroge abdi anu nuju di jalan, raksa jaga tebih keun tina balahi, salametkeun hasilkeun rezeki anu berkah. Hebat istri salehah ngaduakeun salak. Ieu mah lain ngajegana jangela. Buat salak di bali. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Anaknya ditukang ngaguhak teo 11-12 terjual sarakina datang bebek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Brai panto dibuka eksen menang dangdan teh. Kring buringa. Salakina bengong. Rasa capek leungit. Cek salakina beuti jannati. Rumahku adalah surga. Yomo di jalan di pagawean loba nu gagelis. Ternyata ini yang lebih cantik ya. Ningali bibir pamajikan padok dilipan. Kali nyengir salaki nengah gua di luar muji indahnya bulan tak seindah wajahmu kuningnya emas.
tak sekuning gigi. Lipen mendok pas dengir cangkang jengkol nyawap. Untung saya cangkang lemun tangkal naribu. Sakitu madaik dangdan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tilu tak amalkan mumun. Nanti ebah heh. Haji yayah sok amalkan awas. Iya main ke undangan, ke pasar, babak belur, make up sebenarnya babakal. Dina angkot, dina mobil umum, wah ke era. Kacang genteng, duletik di babawan. Terus kurang malam hari, main kembol. Astagfirullah. Iya lipen nyengsa, komen ke lipen. Ayo cendil di luar, ayo ngadang dan giris di jang salah. Kemarin sari, yang salah kita. Isorek kene. Siti Khadijah masuk Nabi sendiri kalau Rasulullah Gusti wengi ayeuna abdi diperyogikeun ku Gusti naon kitu geulis upami abdi diperyogikeun wengi abdi bade dangdos upami abdi teu diperyogikeun abdi nyuhunkeun ridho ti Gusti abdi bade ibadah dugi ka enjing ya Allah rek ibadah nepi ka subuh ibu pernah kitu ka sareng nekat panekat nah. Oh maksudnya bapak nekat anu udang-udang. Oh bapak nu make lipen. Tawarkeun diri ka salaki, Bu. Disorekeun Kang, engke malam Jumaah misalkan. Aku diperlukan enggak? Cek salaki, ya iyalah. Cek Ibu oke, kami salat Isya aku dandan. Tapi siapkan mahnya, kuku Bima. Oke. Okay. Aku siapin sari rapet. Salakin dengan saudara salat Isya kurang giru asup ke kamar. Pemandikan geus dangdan na meja kamar ada dua gelas jamu-jamu. Nyai. Jamu-jamu nu akang mana? Salakina rewat eta pamajikanna bingung. Da gelasna ngarende. Ai warna sarua untung ieu. Cek pamajikanna nu mana we atukang lah jamu-jamu ieu. Moal mantak utah. Salakina bodoh. Main ilum wae patungkeun salakina minum sari rapet pamajikanna kuku Bima atuh rek sosonoan teu jadi teh heboh di jero kamar pamajikanna ngadada haleras teu pararugi salakina ceurik nepi ka isuk rapet teu bisa kiki amit-amit najis. Kurang mereka dulu gitu si Usman, heh. Iroh dengengkan, bisa patungker, bisa patungker. Mending sunnah Rasul pakai sosonoan, hayang diberi kekuatan. Saur Rasulullah, meme sosonoan, wudu hela. Al wudu qoblan naum fahuwa indallahi syahidun. Wudu sampai mesare bakal diberi ganjaran syahid. Wudu sama mesosonoan bakal diberi kekuatan. Wudu sama mesosonoan bakal diberi turunan anu berkah. Lain amin, amal. Oh sok tara. Amin, amin di pegawai itu. Oh yang turunan saroleh, ay cara salah. Balik di sawah men wajar gue ke kamar. Oh, doran pacul ke bawah. Budakna hirupna teh geras beuheul. Mameh sosonoan, liur memang nobe behek. Budakna hirupna teh kitu ya paling entong. Salah resep. Cik atuh salat sunatna, wudu teras salat sunat, bere salat sunat, geuning Ari Ibrahim bin Adham sareng Al Habib Muhammad Yordan. Putra Habib Muhammad Yordan 13 pamegen sadayana sadayana jadi wali teh nu gagal dina manakibna Habib Muhammad ternyata prosesna hebat bojona nuju ngandung saur Habib Muhammad bade ebog bade isya nyai nyai sare masare sing tibra ulah kaganggu ngan akang mental hidup leungeun akang nu kecak rek ditumpangkeun na luhur bujal nyai akang aya bacaeun hayang boga turunan nu jadi ahli ibadah. Akang rek kaos naon? Hiji,
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 4000 wangsulan. Sabak da eta akan rekros doa Rabbana hablana min azwazina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. 313 wangsulan. Teras akan rekros Rabbij anni muqimas shalah wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana firli wali walidayya walil mu'minina yauma yakumul hisab. 313 wangsulan. Terakhir akan rekaus salawat ka Nabi 10.000 wangsulan. Didamelan ku Habib Muhammad sampai jam 3 janari. Wajah eta anu disebut tarbiyatul aulad qoblal wiladah. Mere didikan ka anak samemeh dilahirkeun. Proses eta. Jadi hayang boga turunan alus teh memeh dilahirkeun ge tos aya proses bagus. Ada orang malain gara-gara gurubuk teu parana. Ari hayang anak, anak saleh ari cara salah. Si asep ku bari nyobaan ka pun bojo ngajaka. Neh, sare Siti Grades. Emang arek maca naon geus lobet tatanya. Pikir 4000 jeung pun bojo. Jangan nyok kerek. Tumpang dengan kuing ngebujal pamajikan. Mulai lah. Illallah Muhammadur Rasulullah. Ilmu Allah, Allah Rasulullah. Boro-boro 4000. Karage 30. Pamajikan ngorejat gogorowokan. Ieu mah lain bujal, lain bujal. Astagfirullah. Kurik marosot ka gigir kana cangkengna ngetekeun sok tau ih. Ya Allah ya Rabbana ek nurutan wali hese tura mangga saya jadi wali murid. Ya Allah ya Rabbana tapi seetik lobana kuna yang diturutan sabab urang hayang gaduh turunan anu saroleh bagja lain ngan sakada di dunia anak ngangkat derajat indung jeung bapa di akhirat ngagero Gusti malaikat tong dikanarakakeun pun biang pun bapa ye saha ibu ramasim kuring nah pan kuring bisa ibadah teh ku anjeunana dididik emang mana dididik ku indung bapa langsung nya nu ngadidikna mah ulama kiai tapi mak bapa rido nganteurkeun ka ulama masakeun abdi jeung mak jeung bapa eueuh kacape ngabiayaan abdi mah santren teu rido mak jeung bapa abdi ka neraka salametkeun indung bapa abdi kaangkat derajat ku anak hayang kitu di pasantren geus budak ngimpi saya tahu selalu aja melak lamun kenapa cerit melak lamun dina naon dina sugan buah kan gak mudah-mudahan dipukul pake beren hasilnya ya barangkali sok atu usahakan dia tiara ya doakan baik anak kurang sing saroleh terakhir sa anu bakal menang syafaah nabi jalma anu rajin ngabasehan lembai ku zikir sareng ngaos salawat tetak sawal al habib Muhammad la yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani kasratul istighfar ana al-laili wa atrafan nahar wa salatu ala nabiyil muhtar. Daya manfaat pingin umat akhir zaman sabab da maca Quran aya dua kalimat bermanfaat deui naon hiji siang malam seueur ngaos istighfar nu kadua siang malam sering ngaos salawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sing menang siapa urang sadayana 2 jam langkung 10 menit geus ngaraos bujur ngareina ieu doakeun bae tadi naik jam 10 kira 10 menit tena jam 12 lewat 8 menit 2 jam langkung kuring wih tapi urang dia ngantar gan kemohan doa nabai si selamat di perjalanan karena pagi wih di dia majalengka cikijing
kembali ke daerah sana kalau muna Ustazah Pangandaran kumati Ustazah AA mah datang ke imah jam 8 isu jam 7 kumacetna perjalanan tol kami daerah Jamis pasti tembu 5 biasana dugi lancarna makin sing lancar amin ketungnya enjing sing kuring bagian ke daerah Tangerang Yos dan Aroske sayang nyaho kuih di Tangerang langsung ke daerah Lewiliang Bogor daerah Bogor Ciomas Lewiliang kumi Senen kumi Salasa kumi Rebona Brunei Darussalam upami ayah numulem kini lancar beres ulah waka percaya upami ayah numulem tak ada nunggu lemah syari wedi gimana yang nau ke Brunei uwan uwan yang nau nyasar begitu atau hal yang mending di imah syari doakan sing sehat panjang iswa ulang desa dana berkaca nasib sing desa nasib ya roh Rasulullah sing desa ngawas ke nikmatna sujud bainan ka Allah amin ya Allah ya Rabbah lain doa yes ya aminan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala wa risalati ashabi rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin a'udhu billahi min syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi'u an kathiru mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sultanik اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أنصرنا عقباتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحصل مقاصدنا يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هدانا الله وإياكم أجمعين والله الموفق إلى أقوام الطارق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته